Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun. Wargi-wargi beraya pecinta dongeng Sunda anu dimana beayana, alhamdulillah kalayan kudratillahi robbi qadar tinu maha kawasa urang tiasa ditepang dangukeun deui sareng simkuring kang tile dina acara carita Sunda atanapi dongeng Sunda. Nyaeta bari sinuluykeun hanca carita anu katunda masih dina judul Ratu Genderuwo. Anu mana ieu carita teh hasil buah karya atanapi karangan Kang Asep Kun ti Majalaya Bandung. Kasugri kaum dangu satu acana kang tile neraskeun hanca ieu carita tong hilap kanu teu acan subscribe sumangga di subscribe heula nya. Kan watosna atuh ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Pamudah-mudahan ieu carita sok sanaos ku simkuring dicandakeun kalayan basajan sing janten panglipur kana kalbu pangbeberah kana manah. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sumangga mitra amneh teu nyangkolong kana waktos urang puseurkeun di perhatian urang kana ieu carita. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu katunda padaran kang teu kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kayaan alam ti peuting nyatana ka Siturundul katut indung bapana anu harita nuju ngobrol di bumi nanya eta hanca teh. Sumangga mitra urang puseurkeun di perhatian urang kana ieu carita. Bapa manyontokeun hungkul sujang. Jadi cindekna urang kudu apik jeung bisa ngajojehkeun kana rejeki. Ulah nempo gede jeung lobana. Lain rek ngupat kana kalakuan jelema nu geus eueuh di kieuna deui. Keun we da eta mah tanggung jawab masing-masing. Geus kuratna kudu kitu. Moongan kalakuanna kitu. Nah, kalangahulang sujang. Ceuk mangkat ma ngagebah ka Siturundul anu keur anteng nyawang lamunan ka tukang. Teu ngalamun uing mah Pak. Nya bener kitu. Uing mah tunduh rek ngareurekeun heula kacape di ngon. Isukan mah uing rek nanyakeun deui gawe ka dulurna si Mod. Sugan aya. Cenah geus nyarita kitu mah tuluy ngoloyor asup ka jero ngon. Mangkat ma jeung biicar ukur silireret satuluyna maranehna oge ngarampi asup ka jero ngonna lantaran memang harita geus ampir tengah peuting. Di luar oge geus teu kadenge sora-sora anu pating garblig nyatana sora suku jalma-jalma tatanggana anu sok biasa ngaliwat ka hareup jeung kapipireunana. Ukur sora jangkrik jeung gaang anu reang disarada patembalan mepaisan simpena alam peuting harita.
Kasugri kaum dangu. Lilana wanci peuting teu kacaturkeun dina ieu carita. Urang caturkeun isukna we. Harita wanci rebun-rebun keneh mangkat mah geus ngagedik bari manggul pacul dina tak-tak katuhuna. Tempangna teu rarat-reret estu husunaker. Mangkat mah rek kuli macul di sawah bogana Haji Sakim, jalma anu kawilang pangbeungarna di lemburna. Sabenerna lain pituin urang dinya Haji Sakim teh, tapi ngadon bubuara cicingna di lembur Cilentahna teh. Sawah jeung kebonna oge lega, meh kabeh sawah jeung kebon anu aya di sapudeureun lembur Cilentah mah kabeh oge anu manehna. Malah sawah-sawah anu teu heula anu bahjuri oge ayeuna mah geus jadi milikna. Kulantaran dijual ku anakna, anak bahjuri, nepi kaludesna teu nyesa satapak kebo-kebo acan. Kocapkeun harita. Si turundul anu masih kene dihayungkung sarung bari diuk dina didingkik jeung hareupan hau. Cai dina seeng kadenge nyeng sreng cing cirining caina geus ngagolak. Mak, ieu cai geus ngagolak, jahit entong. Si turundul gura-gero ka indungna anu keur maraban hayam di tukang. Jahit, cicikeun kana teh ku anu gede maka go keur maraban heula hayam. Kadenge biicar ngagorowok di tukang. Atuh teleledah. Harita kene si turundul nyait seeng dicempal ku lamak butut tuluy dicicikeun kana teko anu ngabagug gigireun hau. Teulilah kurunyung indungna ngurunyung. Sanggeus neundeun baskom urut wadah marab hayam geuk diuk tukangeun anakna. Cenah ceuk maneh rek neang gawe ka dulurna si Emod. Naha tuh kalaka dihayungkung keneh sarung geus beurang kieu teh. Kudu dibiasakeun tanginas ari rek boga niat teh ulah jiga anu mumungkaleun kitu. Bicar neuteup kana tonggong anakna anu keur moyongkong yang hareupan hau. Kesa kedeung deui mak. Nyal sewe da isuk keneh. Warina ge da ukur rek nanyakeun hungkul, susuganan kitu ge. Lamun ke geus boga gawe mah uing oge pasti bakal tanginas atuh. Tembal si turundul kituna teh bari cengkat. Tuluy merosotkeun sarungna. Mage ngarti tapi segala rupana oge kudu dibiasakeun ti samemehna. Ameh engke henteu ngarumas. Rek boga gawe rek henteu. Anggerkeun we hudang mah kudu gorejag ulah kapiheulaan ku hayam. Lah mama sok katutuluyan ari geus ngomong teh. Apanan hudang mah tanginas uing ge. Ngan sare deui tadi teh. Ceuk si turundul jiga nu ngarasa keheul ka indungna anu ngagambreng wae ka manehna. Untungna keur kitu teh kadenge ti buruan hareup, kadenge aya anu gegerwan nyalukan ka si turundul. Dul. Geus hudang euy. Hayu eudek moal nanyakeun gawe teh. Ceuk nu diburuan. Are kela daguan sakedeung Mod. Dewek rek ganti heula baju. Mak, itu si Mod geus nyamper. Boga duit teh 500 mah. Wing teu boga pisan keur bekal jalan. Ceuk si turundul bari namprak. Ulah bebeja ka bapa maneh. Ieu ge duit keur meuli beas saminggueun. Bari jeung ngomong kitu ge mitra. Teu burung we biicar mikeun duit salambar anu gedena 500 perak. Ku si turundul gancang di tampanan. Memeh indi teu poho mentah heula diduakeun ka indungna. Sangkan hasil pamaksudanana. Geus kitu mah jerut si turundul turun nyampeurkeun sobatna nu ngaran si Emod teh anu harita keur diuk dina golodog. Ayo atuh Mod, rek make jalan mana leupangna? Urang jalan ka kebon terong bogana wadani we. Meh teu jauh teuing. Nya ayo atuh. Bral weh duanana laleumpang rek ngajugjug ka lembur anu ditujuna. Nyaeta lemburna wasi Emod anu aya di kiduleun lembur Cilentah. Teu pati jauh jarakna teh mitra, teu meakeun waktu sajam-jam acan. Da ukur kahalangan ku kekebonan jeung pasawahan pernahna eta lembur teh. Memeh wanci pecat sawed ge maranehna geus narepi ka lembur anu ditujuna. Eta lembur katelahna lembur lampit.
lumayan lega tur loba deui imah-imahna oge. Nya sarua we lamun dibandingkeun lembur Cilentah mah. Pakasabanana sarua deui kula-kuli ka sawah jeung ka kebon. Sawareh aya nu kuli bangunan ka kota. Ari dulur si Emod anu rek ditepungan harita katelahna Mang Uca. Tapi si Emod mah jebutna sok Wa Uca, da memang lanceuk indungna Mang Uca teh. Ari Wa Uca manehna kasabna jadi mandor di salah sahiji perkebunan enteh. Da anu bogana atawa dununganana mah urang jauh, nya dununganana Wa Uca. Kudununganana ge sagala urusan pagawean jeung naon-naonna anu nyangkut kana perkebunan mah sapinuhna dipercayakeun ka Wa Uca. Tepi ka urusan mayar anu digarawe oge kumaha Wa Uca, cindekna Wa Uca teh jalma kapercayaanana we. Palebah mana imahna wa maneh teh Mod? Jauh keneh teu? Itu belah ditu, udah ke tangkal kalapa itu. Ceuk si Emod bari nuduhkeun kana tangkal kalapa anu aya di beh wetaneun eta lembur. Oh, geus deukeut atunya. Lain kira-kira aya moal wayah kieu wasi laingna Mod. Apanan meureun wayah kieu mah keur ka kebon. Da teu cicing terus di kebon atuh wadewek mah. Ukur sakali-kali. Apanan ngaranna ge mandor, bebas we sakahayang. Da bager dununganana oge. Si Emod ngajelaskeun. Akhirna serog weh duanana aranjog ka hareupeun hiji imah anu kawilang wawegtur gede. Jabala lega deui. Ditukangeun eta imah loba tatangkalan. Di antarana aya tangkal buah, tangkal nangka mandalika, tangkal cau, tangkal jengkol, tangkal peuteuy jeung rea-rea deui. Pokona kabeh anu mangpaat weh pepelakan Wa Uca mah. Sanajan kasebut imah panggung oge tapi katempona bangun anu matak pikabetaheun pikeun saha wae anu nempo. Kela urang ketrokan heula pantona. Punten. Punten. Pak, ieu uing mon Cilemur Cilentah. Araya kitu. Cenah, ceuk si Emod bari ngetrokan pantos sababaraha kali. Telila kadenge pantau ngareket, brai muka. Breh katempo saurang lalaki tengah tubuh, awakna pendek pargel tur keker, pakulitanana hideung, beungeutna oge mun keur anu can apal jeung teu wauh mamatak pikasieun. Kumisna ngajelepeng sagede leungeut budak, panonna bolotot kulit beungeutna garok. Maneh geuning Mod. Jeung saha eta? Ayu arasup ka jero. Bae ulah waka dijawab. Pokna sorana bangun anu peura jeung berat. Teu kudu ngadua kalian eta. Si Emod jeung si Turunul harita keneh blas-blus arasup ka jero imah. Gek duanana dariuk dina koresi hoe ngarendeng. Sedengkeun ari pribumina mangaleos heula ka lawang tukang. Teu lila geus ngurunyung deui bari mawa teko jeung cangkirna dua siki. Sok teko jeung cangkirna ditundaan dina meja hareupeun anu duaan. Wa Uca mah di imah teh sorangan batur. Pamajikanana geus ampir 5 tahun ninggalkeun maot. Boga anak awewe hiji geus ngarumah tangga dibawa ngumbara ka lembur salakina. Rek marondok ieu teh. Nya tadi wananya ari ieu saha? Wa Uca ngareret ka si Turundul anu keur diuk paritungkul jiga nu era. Ieu babaturan uing Wa. Ngaranna si Endul. Ngahaja ku uing diajakan ka dieu sabab ceuk wati heula ngomong ka maning cenah butuh duaan keur ngunjalan enteh kana gudang. Si Emod ngawanohkeun si Turundul ka wana bari sakalian nyaritakeun pamaksudanana nyata narek ngalamar gawe teh ya. Oh kitu. Wage kungsi nyarita kitu basa minggu kamari ka indung maneh. Ceuk Wa teh bisi mondrek digawe mah ka dieu. Butuh nama duaan. Tapi naha atuh meuni karek ayeuna ka dieuna. Kumaha indung bapa maneh cara ger? Ceuk Wa Uca mencerong kana beungeut si Emod. Da basa minggu-minggu kamari mah eueuh batur ka dieuna Wa. Tah ayeuna mah kebeneran aya si Endul nu sarua hayangeun gawe.
si emak jeung si bapa mah alhamdulillah sarehat wa. Kumaha samulina wa damang? Ya alhamdulillah wa ge cager. Syukur we atuh ari induk bapa maneh carager mah di lembur. Lamun nyarek di garawe mah ti mimiti isuk ge kariprak. Ampang da pagaweanana mah pirang ngangkutan daun teh ditaikeun kana truk. Ngan wayahna moal bisa balik unggal poe. Sabab sok rajeun nepi ka burit ngebangkatna. Keun bae urusan dahar jeung keur udud mah kuwa dibere injem heula kasbon. Atuh keur tempat sarena lalega di imah wa mah. Kitu kumaha daek? Wa uca rutret kasih mod jeung kasih turundul. Daek wa. Da capek bari nagari kudu unggal poe bulak balik ka lembur mah. Syukur atuh ari daek mah. Kumaha maneh daek jeung sanggup teh Dul? Wa uca ngareret kasih turundul anu keur mencrong kana beungeut manehna. Atuh jadi paamprok teuteup jadina teh. Daek wa. Ti imah ge da tara aya pagawean uing mah. Najan sabulan sakali balik nage siap uing mah. Tembal si turundul nyebut uwa manehna ge ka wa uca teh nurutan si mod. Syukur atuh ari geus pugu daraek jeung saranggup mah. Pek we ayeuna mah rareureuh heula. Bisi harayang dahar atawa rek nginum, nyokot we sorangan ka dapur. Ulah harayang disuguhan. Dateun uwa mah hapanan nyaho meureunnan maneh ge mod. Uwa hirup nyorangan, jadi sagala oge ku sorangan. Bisi reka carai itu sumurna di tukang. Handuk aya 2 anu can dipake ge. Ngan sabun jeung odol nu eueuh teh. Engge uwa meuli heula. Ayeuna uwa rek ka perkebunan heula rek ngontrol anu digarawe. Tah balikna engke burit. Ceuk wa uca geus cacarita kitu mah. Leos weh manehna indit rek ngajugjug ka tempat anu maretik ente di perkebunan anu pernahna aya di kuloneun lemburna. Sanajan beungeutna serem tur pikasieun oge geuningan. Ari sikepna mah bager wa uca teh. Tapi sanajan kitu, wa uca mibanda sifat tegas tur teuas. Bisa disebutkeun gurat batu atawa keras kepala mun ceuk basa legegna teh mah. Tapi saperti ceuk tadi teh da ari jero-jero namah bager wa uca teh. Kanu digarawe oge tara ngusruk-ngusruk kudu hayoh terus barang gawe. Malah mah sok nitah reureuh lamun aya salah saurang anu buburu katempona geus capeun mah. Cindekna ku sakabeh pagawe anu aya di perkebunan anu dimandoran ku manehna mah pada mikaresep tur mikahurmat. Kasugri kaum dangu. Sanggeus wa uca indit. Si mod jeung si turundul sajongjongan mah kalah pating haruleng asa teu puguh cicing di imah bari jeung ari pribumina kalah indit. Najan tadi geus sagala dihempekeun oge ku wa uca. Angger we da teu wani ari kudu kakarata ka dapur mah. Tapi kitu soteh nu aya dina pamikiran si turundul. Beda deui jeung si mod. Ongkohanan apan manehna mah da lain di imah batur. Sidik di imah uwana pituin lanceuk indungna. Ngahuleng teh si turundul mah memang can aya bahan piobroleun we meureun. Teu lila pok si turundul ngamimitian nyarita. Bagor geuning uwa maneh teh mod. Tadi nama dewek meuning geus ngadegdeg. Tada kuningali beungeut nama taksawan budak anu borangan. Ceuk si turundul bari ditungtungan ku ngahehe. Bager atuh dewek madul. Ka indung dewek ge sok mindeng jeriman beas jeung duit. Da jelema mah teu bisa ditingali tina beungeut. Sanajan beungeutna jiga kitu ge ari sifatna bager mah nya bager we. Wa dewek teh atuh pikiraneun. Tembal si mod bari ngacungkeun jempolna.
Sarua manehna ge ditungtungan ku ngahehe ngomong kitu nate. Dewek mah saperih beuteung jeung hayang udud deui ieu teh mod. Hayu we atuh urang ka dapur. Pan tadi geus dititah ku dewek ge. Cenah mun hayang dahar atawa hayang ngidu mah ka dapur we. Hari masalah dahar mah tapi ieu anu kieuna teu boga. Ceuk si Turundul bari dua ramona kana biwirna. Rokok? Aya ieu rokok mah. Aya 4 batang deui. Nah ari si Laing teu mawa udud kitu. Apanan tadi minta duit ka indung si Laing. Nya mawa ari duit mah ngan teu kaburu kabelikeun. Da si Laing ngarurusuh tadi leumpangna. Jaba darek meuli teh apanan di si Laing aya keneh. Kebiasaan si Laing mah Sendul, kebiasaan kumaha? Kebiasaan. Bako ti Garut, pahpir ti Majalengka. Artina bako nang nurut, pahpirna menta. Gitu. Bisa wae si Laing mah sarmod. Bae atuh kos jeung saha wae lah. Barina ge da dewek mah teu menta bako, teu menta pahpir, tapi menta sote rokok. Lah sarua wae. Ayo atuh rek dahar mah urang ka dapur. Ceuk si Emod bari ngalengkah muru ka lawang dapur. Si Turundul oge tungtungna mah nuturkeun ka si Emod. Ari wa uca nyanguna kusaha atuh Mod? Karunya meuni eueuh anu mangejokeun acan. Padahal heug kawin deui atuh nya. Da capek sagala kusorangan mah. Tas balik gawe capek kudu mirun seuneu. Nyangu mah kusorangan we atuh Dul. Pira kadar ge nyangu eta oge teu heula kungsi ku bapa dewek ditawaran randa urang babakan tisuk. Ngan embungeun. Pokna teh cenah ngeunah keneh hirup nyorangan. Geus lah teu kudu milu mikiran wa uca. Dahar we kaynya tah aya geuning deungeun sanguna oge. Jawab si Emod bari manehna ngalasan sangu tina boboko kana piring. Si Turundul oge teu nyarita deui. Satuluyna deker we, duana nampating celebek darahar, bangun anu madirasanaker. Kasugri kaum dangu. Harita wanci geus tereh sareupna. Langit geus mimiti poek, sora tongeret ngiar di sarada patembalan jeung pada baturna. Manuk-manuk recet pating aracelog dina dahan tangkal buah anu aya tukangeun imah. Dina kayaan kitu, rentang-rentang katingali tibeh kulon aya anu keur leumpang bangun anu rurusuhan. Anu tayalian ti wa uca anu karek rengse di tempat pagaweanana. Nyatana manehna tas ngajalankeun tugas ti dununganana ngamandoran anu karuli di kebon ente. Barang geus nepi ka hareupeun imah, kalacat weh langsung ngalacat asup ka jero. Teu kukumbah suku acan, padahal katempo suku nate karotor, tapi da geus kabiasaan anak kitu meureun wa uca mah. Geus darahar teh Mod Dul? Tanya wa uca basa manehna geus tiuk dina kursi bari ngareureuhkeun ka cape. Can kacai-cai acan katempo kesangna maseuhan baju palebah dadana. Geus wa, ari watos tuang can. Si Emod mencrong kana beungeut wana. Can hayang wa mah. Kewe rek kacai heula harudang keneh. Ari maneh Dul? Ngareret ka si Turundul. Naon teh wa? Si Turundul kalah malik nanya, teu paham kanapa nanya ti wa uca. Ae kalah jiga anu malaweung geuningan. Maksud wa teh ari maneh geus dahar can. Oh hehehe, atos wa. Pan bareng tadi jeung si Emod. Sugan teh nanya ke naon we. Syukur atuh ari geus darahar mah. Tah bisi rek meuli udud. Wa uca mikeun duit 2 lambar ribuan ka si Emod jeung ka si Turundul. Atuh meuni hagetna keur si Turundul teh langsung we eta duit ditampanan. Tuluy diasupkeun kana sakuna. Si Emod oge sarua manehna nampanan duit ti wa uca. Atuh nuhun wa. Uing oge nuhun wa. Ari tugas wa mah panan gawena teh ngan ukur ngamandoran hungkul anu karuli lain. Tapi nah jiga nu capek kitu geuningan. Jiga nu tas punggal panggul. Si Emod mencerong kana beungeut wa uca.
nya heueuh hari sakuduna mah ngamandoran hungkul nu digarawe. Tapi da teu biasa ari ukur ngamandoran mah. Ua oge sok mantuan anu karuli ngakutan teh anu meunang ngarungan dikajalan-jalankeun. Mata kua butuh anu digawe deui teh butuh keur anu purah ngangkutan. Karunya si Iding ripuheun. Saha si Iding teh kitu wa? Si Iding teh tukang kuli nu sok ngangkutan barang dikajalan-jalankeun. Tangke mun geus di jalan langsung ditaikeun kana truk. Saterusna dibawa ka kota dijual ka pabrik-pabrik tempat pangolahan teh. Kitu tadul. Jawab Wa Uca jiga nu rada keheul ngomong kituna teh. Oh, tukang kuli angkut nanya si Iding teh. Tangke mah bakal aya nu ngabantuan nya eta marane duaan. Pasti ripuh atuh ari ku sorangan mah wa. Da meureun lain saeutik barang anu dikunjalana teh. Ya satreukeun we eta oge da sok dibantuan apanan kua. Ti heula mah lain si Iding hungkul tiluan. Ngan anu duaan deui mah geus areureun gawena teh. Keun bae teu kudu nanyakeun ngeunaan saha anu duaan anu areureun mah. Teu penting dicaritakeun ge. Geus warek kacai heula. Siap-siap isukan mimiti digawe. Ulah pareuting teuing sarena. Cacap nyarita kitu mah tuluy Wa Uca cengkat tina diukna. Laju asup ka lawang dapur, saterusna muru ka sumur rek bebersih. Mitra, cageulayu carita urang tunda heula nya. Insyaallah kin urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi peratosan wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.